eueuh anu ijib, eueuh anu najis, eueuh anu panggoreng-goreng. Eueuh hiji perkara anu jahat tina pagawean setan kecuali nu opat ieu. Patok geus tama bahasa teh. Eueuh anu pangnajis-najisna, pangijib-ijibna, panggoreng-gorengna, pangjahat-jahatna, pangbolon-bolonna, panggoblog-goblogna. Pang! Naon deui? Kecuali nu opat ieu. Tah eta bahasa ieu mah teh kos kitu. Dilempengkeun make fan ma'ani la risa wala syai'a min amali syaitan illa hadhil arba'ah. Entek mun teu ngaji ma'ani mal beres. Mal beres. Ieu nu opat. Hiji khair, dua judi mesir, tilu ansob, opat azlam. Sedangkan nu opat-opat tanana eta dicadas na aya. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal. Ayat ieu mah ayat anu neruskeun tina ayat anu tadi, ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsum min amalis. Allah nurunkeun wahyu ka Kanjeng Nabi dina pelebah masalah ngaharamkeun minuman nungtut. Mimiti ayat anu nyederhanakeun, kadua rada keras, katilu keras, kaopat patok geus teu meunang diganggu gugat. Ayat anu terakhir ieu ayat anu geus teu bisa diganggu gugat kana haramna arak, haramna judi, haramna kitu turah taroh azlab, termasuk anu sob, patung-patung, arca-arca. Geus teu bisa diganggu gurat-gurat, diganggu teu bisa digungga-ganggu deui, patok gurat batu, haram mutlak. Nu mentak Gusti Allah ngajelaskeun make bahasa anu indah, cek ahli bilagah. Geus katropong ku gaya bahasa-bahasana ge. Artina make kalimat-kalimat anu sangat mengarah karena haram secara mutlak tentang minuman jeung judi. Hiji Gusti Allah teh make ayat innama mimiti nadeh. Ya Allah, eta teh maedahkeun kana hasr. Ya ayyuhalladzina amanu innamal kham wal maisir tamaka innama wa adawatul qasri illa innama atfun wa taqadimun kama taqaddama. Ulah sambarangan mun make innama, berarti ieu luar biasa make innama mas sarua jeung kieu, lantaran di dieu hukumna teh rijsum min amali syaitan, kulantaran aya innama innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan. Terowong ku ari ku ilmu ma'ani, cek ilmu ma'ani mah lantaran aya adat koser bentukna inama, lamun ku urang dilempengkeun mah sarua jeung la rijsa wala syai'a min amali syaitan ila hadhil arba'ah. Eueuh anu ijib, eueuh anu najis, eueuh anu panggoreng-goreng. Eueuh hiji perkara anu jahat tina pagawean setan kecuali nu opat ieu. Patok geus tama bahasa teh. Eueuh anu pangnajis-najisna, pangijib-ijibna, panggoreng-gorengna, pangjahat-jahatna, pangbolon-bolonna, panggoblog-goblogna. Naon deui? Kecuali nu opat ieu. Tah eta bahasa ieu mah teh kos kitu. Dilempengkeun make fan ma'ani la risa wala syai'a min amali syaitan illa hadhil arba'ah. Entek mun teu ngaji ma'ani mal beres.
Mal beres. Ieu nu opat. Hiji khair, dua judi mesir, ieu ansob, opat azlam. Sedengkeun nu opat-opatanana eta dicadasna aya. Disepatan aya. Dicikupa loba. Pasar Kamis mah henteu. Komo cilongok mah weruh. Eueuh bae. Ngan di mana-mana urang urang cilong. Masyaallah. Opat ieu. Mabok baheula mah di kota ku ari handapeun tangkal awi. Masyaallah. Jorhe jasa. Orang kota mah batuk nage homer nu seungit teh. Hayu urang dieu, masyaallah begitu batuk teh kaambeuna. Buhu, masyaallah bala-bala. Jore paneta, mabok bala. Tuh kitu nya. Judi baheula mah hanya jelema-jelema bararia sabe nu baraga duit Cina encek. Kuari mah kuari di lembur judi naon bae pake judi. Batung arca jeung sajabana kitu keneh azlam. Wah masyaallah mantak kurang minta ka Gusti Allah mudah-mudahan urang kabeh dibere bersih tina panyakit nu opat ieu, dibere embung ngalakonan nu opat ieu, samping urang oge anak urang mudah-mudahan dibere salamet tina panyakit nu opat ieu. Incu urang turunan urang mudah-mudahan muntayang ka Gusti bere salamet ku Gusti Allah tina panyakit nu opat ieu. Tatangga-tatangga urang nu geus makeun bae mudah-mudahan ku ari mah dibere salamet, dibere cageur tina panyakit nu opat ieu lantaran ieu mah mengarah kana neraka. Naudzubillah min. Hiji. Nomor kedua arak ieu ku Gusti Allah bisa kompet daunkeun jeung ansob. Arak eta disangkopet daunkeun dihijikeun ayatna jeung nyembah ka patung jeung nyembah ka berhala. Sedengkeun kapan eta mah musik tamanu kos kitu mah ieu nginum arak disayatkeun jeung eta berarti ku benci-bencina jeung ku jahat-jahatna ku goreng-gorengna dihijikeun jeung perkara nu goreng jasa sakaligus Gusti Allah innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amalis syaiton. Coba nginum arak jeung judi dihijikeun jeung naon dihijikeunna jeung nyembah ka patung jeung nyembah ka berhala. Masyaallah cek Kanjeng Nabi nu mantak cek Kanjeng Nabi syaribul khamri ka abidil wasan jelema nu ngidum arak sarua jeung jelema nu nyembah ka patung. Masyaallah eta teh kunaon eta ku gede-gedena dosa nginum arak dihijikeun bae dia ayatna geus sakompet daunkeun ku Gusti Allah innamal khamru wal maisir wal ansab wal azam raisun mantak cek Kanjeng Nabi syaribul khamri ka abidil wasan jelema nu nginum arak sarua jeung nyembah patung. Di lembur urang nu nginum bir loba jasa nginum menzen loba jasa vodka macem-macem. Ya Allah ya Rabbi na'udzubillah min. Nomor katilu nagus ya Allah teh atuh ngitah ngajauhan ku bahasa fajtanibu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitani fajtanibu. Eta bahasa fajtanibuh teh lamun urang ngaji usul fikih mah eta teh anu kos kitu ngaranna amr sedengkeun al amru ma idza utliqa in sarafatan sarifun lil wujub berarti di dieu teh aya amr nu medakeun kana wujub amrun bil ijtinab berarti di dieu teh zahirna amr teh kapan leulut atuh siahai dengekeun ku sia urang Cikupa, urang Pasar Kemis, urang Bojong, urang Belaraja, urang Tangkerang, Tangerang, sakumna bae. Allah teh geus ngahukuman kana khomer jeung judi, jeung ansab, jeung azlam eta teh termasuk rajum min amali syaitan. Atuh pan tadi ibu atuh gusia. Jauhan atuh goblok. Sarua jeung kitu. Awas ya mun teu make goblok.
Eta pajutan ibu Amr, hei wajib siang ngajauhan. Eh, namun dibongkar satu kalimat encan. Itu cara Imam Syafi'i dek ngabongkar hukum tak itu lah preteli disebut namu prodat. Gesbuguh make ilmu sorop, gesbuguh make ilmu nahu. Kuari kurang dimu prodat. Make ilmu maani, ilmu bayan, mu prodat ya pretel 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 ke mantekan ke timbul be hukum haram. Di dina Al-Qur'an mah wa yahrumul khamru jawab wa yahrumul maisir eueuh ima bahasana innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlamu rijsum min amalis syaitan bahasana indah luar biasa pajetan ibu jauhan atuh kumane kadina ditambahan la'allakum tuflihun manawa anjin ay hayang ma anjin teangan ku anjin kebahagiaan berarti ngajauhan tina arak jeung judi bakal nimbulkeun falah. Namun maneh ngajauhan mabok, maneh ngajauhan judi, maka bakal didinya aya kabahagiaan. Dibalikeun ku urang, lamun ja'lul itinab ijtinab minal falah atuwa idza kanal itimad falah. Wa idza kanal itinabu falahan atuwa kanal irtikabu khaibatan. Di mana ngajauhan minuman, ngajauhan judi bakal ngajadikeun kebahagiaan dunia jeung akhirat atuh berarti mun ngalakonan bakal jadi kabahayaan di dunia wal gara-gara mabok pisah jeung indungna gara-gara mabok pisah jeung bapana jadi carekan bae ditundung ku bapana si adek mabok bae mabur lain anak aing sia mah anak jurig meureun mun si anak jurig atuh aing jurig meureun. Ibut indung jeung bapa jeung pamajikan ku ari. Pamajikan aja ka kalamun bae dicarekan ku abah lah dasar nage mabok malulu. Indit lah geus ditu. Geus, bari mah mana si bae tuh di dieu kawin dia geus papisah mah di laku kawin deui geus henteu da geulah daripada boga salah ke kos kitu. Dayang ku pamajikan. Indit eta gara-gara mabok rugi dunia jeung akhirat. Mun gugura ku ari diomongkeun ti jati ka dieu nu sok mabok bae nu geus teu bogana naon yeuh di dunyana bae ku ari dina bogana ge puyeng bae ulah nyaho jasa ti jati ka dieu bae ulah wa ka Tangerang heureuna jadi nyaho jasa jati koroncong kagambar jasa ku mata hate doyong gelam gembor atuh kabayang jasa jajelema-jelema na kos karari itu kabeh ge terus ka dieu ka Sukamantri komo Sukamantri mah jawarauh kabeh kagambar ku mata hate ke kebon kalapa kadinya nusok mabok teh nyaho jasa ulah sang ka aing teh nyaho anak Ki Haji tinggal anak Ki Haji geus terus ka belah ka Picung ke Pasar Kemis emang aing teh nyararaho jangkung gede jelema nyaho jasa aing geus mararabok nu kunyin aya di dinya nyaho tah eta nu bebeakan bae nyaho nu marah bae nyaho nu ribut bae ku ari nyaho nu walah wah weuleuh bebe nyaho sekitar jati datang ka pendek ting Pasar Kemis mah ka ditu tuh ka mana karena ka naon karena ka Putat nyaho tetangga Putat nyaho. Emang kiai nyahoan jasa emang kumaha kitu bebeja ka aing jelema-jelema na ulah pajar gaib sia mah masih pajar gaib bae tuh deur ka kukun menyararaho tuh masyaallah nyana sok di hareupeun guru hehehe cek kana aing teh nyaweun beureun sia teh tukang mabok nyaho aing kebel-kebel cabok sia ku aing. Emang wani, ya letik mah wani kana gede henteu. Ngagantungkeun bahagia, nyantelkeun bahagia Gusti Allah, make bahasa la'allakum tuflihun. Bahagia maneh mun ngajauhan mabok jeung judi. Lamun ngajauhan mabok jeung judi bakal nimbulkeun kebahagiaan dunia jeung akhirat, mun ngalakonan rugi dunia jeung akhirat. Eta kakarak dunia na rugi, komo di akhirat nama dibeleum dikerbakeun, dikulub ka di neraka jahanam. Alhamdulillahirabbil. Ida alhamdulillah ja kulubeun da mah atuh. Bodoh lah mah Gusti Allah bae eta. Tapi tetap orang doakeun lantaran kadang-kadang nu babok jeung nu judi teh kapan terjadi di dulur urang terjadi di kawauh urang terjadi di tatangga urang meureun sedih amat mun urang ka sorga nyana ka neraka sedih ja urut sagulung sagalang di dunyana
Urang doakeun mudah-mudahan anu mararabok boh anak boh incu boh dulur boh tatangga boh kawaruh dibere taufik ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga manehanana dibere sinar ilahi nyaho kana bener tobat ninggalkeun kabairna amin ya robbal. Tambahan dari kugusi Allah innama yuridu syaitan wa yuqi'a bainakumul adawata wal bawdha'a fil ghamri wal maisir. Deku maha bagus natuh judi jeng mabok mah lantaran ku setan dijenken hiji alat. Setan teh nyieun alat anu paling luar biasa ampuhna. Babarian jasa jang nimbulkeun bagdo jeng adawah tesa asal geus mabok bae tesa asal geus judi bae ge boro-boro jeung sasaha bapana judi jeung anakna ribut bapa jeung anak gara-gara judi gara-gara mabok ribut anak jeung bapa jeung incu ribut iyalah pagawean jahat anu luar biasa tambahan deui. Wa yasuddakum man zikrillahi wa anis salah. Mabok teh Gusti Allah geus ngajelaskeun kana kabahayaanana karusakan anu nimbulkeun di dunia jeung agama di dunia jeung akhirat. Naon eta teh sakumaha tadi jeung deui ngahalangan tina eling ka Allah jeung tina salat. Mana aya jelema nu mabok jeung nu judi haju salat dina salat teh hayang kadeuleu doang moal kuatkeun nyana salat eueuh batur mah cenah geus jadi ki haji tinggal ki haji tetep bae asal mabok jeung judi moal daekeun zikir ka Gusti Allah moal daekeun salat ka jeung kukumaha ge sebab hijab antara dirina jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala wa ta'ala. Nah terakhir wa ati'ullah wa ati'ur rasul. Wahai mukminin sing narurut maraneh kabeh ka Gusti Allah. Allah tegas ka instruksikeun tadi titah ngajauhan mabok jeung judi titah ngajauhan ku Gusti Allah teh kana patung jeung azlam. Aduh nasib teteh ku Gusti Allah diinstruksikan melalui wahyu ka Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok Muhammad rasul aing nyampaikeun ka sia intina titah nurut ka aing cak Allah wa atiullah wa atiur rasul tuturkeun rasul lantaran rasul mah ucapanana lainang di dirina layan tiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha moal nyarita haram kecuali parentah aing moal nyarita wajib kecuali parentah aing moal nyaritakeun sunah kecuali parentahan aing aing geus nyampaikeun ka sia teh lantaran nya ka sia ngan hese aing teh nyampaikeunana melalui sasaha ge kecuali melalui rasul diutus ku aing seorang rasul Muhammad ngaranana tuturkeun kumane anuti kumane perintah Allah. Awas terutama dina mabok jeung judi jeung patung jeung azlam nu opat teh tadi. Na ieu mah dijelaskeun wahzaru cek Gusti Allah hati-hati. Nurut maneh ka Gusti Allah. Nurut maneh ka parentahan Rasul Allah. Tapi wahzaru awas hati-hati. Kumaha hati-hatianna? Lamun mana nurut salamat, mun mana tenurut bahaya. Wa in tawallaitum, maka lamun mana mengo, mun mana ngabalier. Lamun mana tenuturkan ke perintah Allah, tenuturkan tengah jading karena ucapan Kanjeng Rasul, perintah-perintah Kanjeng Rasul kumana tadi. Fa lamu kanyahokin ku anjen annama ala rasulinal balagul mubin rasul matis kasangkut paut deui nyana mah ngan sakadar nyampaikeun doang maneh nurut salamet maneh teu nurut bahaya rasul matis aya naon-naon teu aya gantar kakaitan teu aya hubungan nyana mah ngan sakadar dibere kanya ah bae ka umat nyampaikeun ti aing andai kata rasul teh nita ulah mabok
mana nurut salam. Andai kata Rasul nitah ulah mabok, mana tenurut? Ih, atuh Rasul bah teu kasanggup paud. Lantaran Rasul mangan sakadar annama ala Rasulina al-balagul. Mumin ngan sakadar nyampaikeun Rasulna parantos teu aya tilar di dunia mah. Disampaikeun ku para sahabat aya ti. Sahabatna geus teu aya. Sampaikeun ku tabiin, tabiinna geus teu aya. Disampaikeun ku asbab tabiin. Tahun 2011 penyampai-penyampai lidah Kanjeng Nabi di Jakarta loba kene, di Pandeglang loba kene, diserang Pandeglang, diserang loba kene, saantero dunia nu nyambung lidah ayat ieu loba kene ngan hanjakal. Hanjakal teh kumaha? Hanjakalna ieu pemerintahna. Pemerintah teh dirina artina nu marentahna ieu adalah bener-bener henteu mengamati ayat ieu. Sehingga nyana teh ngajual ayat. Kumaha ngajual ayat teh? Ai dina zahirna mah ngalarang nyana titah mabok di panggung sapeuting bisa 2-3 panggung horeng jerona mah ojol ayat eta teh jang meuli meo. Moal teu rak kajeun ku kumaha ge. Aya jelema nu mabok di dakwahan ku kiai model kos kitu teu ceuli datang ka teu rak we. Moal teu rak. Naon sababna? Lantaran ojol ka mah ojol. Ojol ayat. Nyana ngaluarkeun ayat susuganan mancing, lain mancing supaya menang hidayah, tapi nyana mah mancing supaya dapurna ngebul. Mal beres. Numantak lantaran ojol deuleukeun geus maotna. Deuleukeun cek. Cek Imam Ghazali deuleukeun geus maotna bae. Trek bae kiai nu sok dakwah maot. Maot misalnya ieu, maot. Aya eueuh nu zarah umat ka dinya. Ternyata eueuh. Apakah teu waeuhan? Waeuh. Apa kata akrab? Akrab. Kunaon bung jarah? Panjana baheula dakwah. Agi dakwah lagi dibayar ieu gua. Ojol temenna nama dakwah. Eueuh karasa. Tapi lamun nyana da tilok ojol ku dunya, maot. Masyaallah. Nyana pernah datang ka imah aing nasehatan. Dibere mah dibere tapi teu maksudna nyana. Teu maksudna angan kos kitu cek pembuda teh masyaallah keur aya nyana mah urang teh ku sasalaman ge ka nasehatan ku neuleuna ge ka nasehatan komo lamun geus ngajina ka nasehatan emang teu maksud ojol. Teu maksud ojol jeung dunya geus maotna jelema daratang ka makomna. Hadiah ka makomna, ziarah ka makomna. Deuleukeun geus maotna mun biasana ojol jeung dunya pek bae deureun moal aya nu ingetkeun. Eta teh buh rahasia anu luar biasa, terahasia anu luar biasa. Maksudna Imam Ghazali dek nyaritakeun kaikhlasan jelema deuleu geus maotna bae. Nu mantak urang zararah katua ka naon kitu ngaranna ka Maulana Hasanuddin ahli ikhlas. Urang ngajarahan ka Maulana Yusuf ahli ikhlas. Urang ngajarahan deui kitu ka mana ka jadi ka Ki Ayasnawi ahli ikhlas. Asal ahli ikhlas jelema ku Allah digiring-giring ditakusaha eta zarah. Aya nu ngagiring-giring eueuh di lembur urang aya jawara paeh hayang urang jarah ka dinya atuh henteu henteu pancen sok nganasehatan bae nganasehatan kitunya mah marah aya kiai maot teh henteu di jarahan ku muridna murid acan muridna ge santrina ge teu jarah-jarah acan sanghek bawatna teu bisa dibobodo nurani mah kunaon eta baheulana jago mah ngajago ngajina hebat mah hebat ngajina cuman ojol jeung dunia lamun ditanya kunaon sih teu gara henteu lah kunaon emang pan ngadidik sia teu ngadidik ge bae lah aing sok dipentaan pentaan asal aya anu ngaji bae tah murid aing sing ade eta hancengan aing teh sing ade nu nanya masalah bae jadi murid oleh ka mana teh sakali nanya sajutanya. Yen pondok menta, yen majelis menta, ojol tetep kos kitu ngaran. Mal beres. Mal beres. Yen kudu yen majelis menyanana atuh. Ai masyarakat titah yen majelis aya nyana meuli Avanza. Eta goblok kiai di Singapura kos kitu eta. Ieu meker carita masalah ikhlas cek Imam Ghazali. Sampaikeun geura ayat bakal ngerenyet geura jelema mun nu nyampaikeunna nu marentahna ieu adalah teu ojol jeung dunya. Sok wahai para pemuda nya handiri maneh jamual ngora bae
jeung sing hade isuk pageto teh anjeun bakal maot sedengkeun maot teu ngolo teu kolot teu ngora eureunan gara-gara mabok ku sakitu bae nyanana teu boga pikiran hayang dibayar dakwahna aya bae 2 3 manu heureun sanajan nu maju aya 10 sanajan unggal penting dakwah oh menasional tapi di benik benak hate nanyana teh lain eta nu dimaksudna maksudna mah deuk numpuk-numpuk harta ieu mah tinggal maksud lain dibere jeung teu dibere lain boga jeung teu boga tapi maksudna sing ada singkah harti meunang nyokot ti mana eta Imam Ghazali meunang nyokot tina innamal a'malu binniat jelema mah kumaha niatna jelema ngariung teu niatna naon niatna teh deuk tahlilan nek syiar kemudian dibere berkatna satreuk eueuh salah teu kabawa teu kajinjing kunya ada satreuk berkatna atuh loba jasa eueuh masalah tetep bae syiar mah kuari mah jelema deuk ngariung tapi nu dimaksud berkatna berkat mending mun satreuk kugu cau cau deh mending mun cau nu beureuh mah cau hansip rugi emang aya cau hansip aya eta teh kos kitu tah beda niat sih ada niat mantek niat eta sok di dokti non karena sok dibahas-bahas bae ku kiai balikan deui supaya jelas niat urang dibeting deuk niat hudang lah aing deuk tahajud kasubuhan eta urang geus boga nilai tahajud geus boga pan nilai tahajud masal eta niat jadi kadang-kadang niat eta bakal ngabentuk di akhirat sanajan teu dipigawe niatul mukmin khairun min amali mantak ngaji niatna deuleukeun geus kadagena beda ieu sorana beda sora lamun niatna ikhlas mah beda nyelecep ka jero hatena teu rindu ka jero hatena ngeunaheun ka jero hatena teh eta teh bakat tingku ikhlas di jerona ikhlas teh naon teh lain diomong ikhlas mah teu hayang urusan dunia hayang kalem teh hayang dimulai diagung-agungkeun teh deuk nyampaikeun ayat ieu mah supaya manusia bentak mata hatena henteu maksud hayang dibayar kabeneran diagung-agung aja dibayar dibere eta teh urusan batur asal dirina na yeuh nu hese teh berangkat awalna begitu ngalengkati imah deuk naon maksudna dakwah deuk naon maksudna acina ieu mah deuk dakwah bae ayo ngan eta teh sok ngomong-ngomong sabaraha jam nya setengah jam bos setengah jam lamun naik kereta mau sedang ka mana ya oh bayarannya gede cabok ya kos gitu mah eta teh ilas eta do kos gitu kan eta teh tah piceun mun hayang bener piceun mun hayang bener yeuh nyampaikeun ayat ieu disampaikeun di dunia ayat ieu disampaikeun mabok makin menjadi-jadi kese luar biasa nah ye diakhiri ayat tadi aku atiullah wa atiur rasul narurut marane kabeh ka Gusti Allah Allah teh ngalarang melalui kangjeng rasul minum arak judi wa atiur rasul tuturkeun turut ku maneh kangjeng rasulullah wazaru jeng hati-hati kudu rempan maneh kana berbagai permaksiatan lantaran bakal ngejerumuskan anjeun ulah-ulah di dunia komo di akhirat nama deui bakal sing jarungkel ka neraka jahanam lamun nurut atuh salamet lamun ngabalieur mengo fa in tawallaitu mani taat mun maneh ngabalieur tina taat Rasul mah rasul bae tapi teu didenge. Kiai mah kiai bae tapi teu didenge. Fa'lamu awas aya rambu-rambu. Tuh hubungan naon Kangjeng Rasul mana ma'ala Rasulinal balagul mubin. Kangjeng Rasul mah hanya sekedar nyampaikeun doang. Atuh ari katarima salamet. Namun teu katarima tuh bahaya. Lantaran fajaza hukuma alaina cek Gusti Allah adapun babales aranjeun kabeh mah eta adalah tanggung jawab kula nurut maneh kukula bakal disalametkeun ka surga teh nurut maneh kukula dijanjian kukula teh bakal dikanarakakeun sakitu bae rasul mah teu aya patula patalina naon kitu kene kiai ngalarang ngalarang niatna sakadar dakwah bener-bener lillahi taala
aju jelemana tidak darurut ka kiai. Ih, atu annama ala rasulinal balagh. Mubin kiai mangan sakadar nyampaikeun doa. Nurut jeung teu nurut lain urusan kiai. Mentak kiai ulah marah. Ulah marah lamun dakwah teh aju teu narurut. Marah kiai goblok sia teu nurut ka aing. Dek nurut teu nurut ka aing dek nurut ka sia. Ah, tolol sia. Goblok sia. Eta kiai moal beres sama kos kitu. Mal beres atuh ieu keur nyampaikeun mah nyampaikeun bae haram riba haram ngeridit haram praktia isuk-isuk datang alaikum salam enon ya ampura kiai kunaon aduh doakeun kula bulan kamari teu bisa mayar kreditan hareup mudah-mudahan boga cek hate hay kamari aing nyampaikeun haram kuari minta doa ka aing teh sih nu kabalingar sebenarnya. Deres kene tama, deres kene tama kos gitu, deres kene, deres. Deres. Anu ki, asalamualaikum, ceurik bae. Oh, nya bikang di mana? Di mana bi? Oh, udah deket jadi dedenya. Anu. Aduh, cenah daripada ditarik deku daler mau nginjem duit. Ya. Iya, iya. Aduh, boga salah kita henti si budak. Mun teu onam. Artinya itu depan masya Allah. Kula nyenengan ngajing mangaji bae ka kiai ngadenge mangadenge bae aja imah nginjem duit bae jang bayar kreditan innalillahi wa inna ilaihi raji. Kudu kumaha ta atuh teh kumaha nyampaikeunana nyampaikeun bae ngan can datang ka hatena can dibere hidayah ku Gusti Allah berarti mahal teh anu ngagulak gilekeun mah anu ngaleungitkeun hijab mah lain kiai lain wali lain Kangjeng Rasul nu mere hidayah mah Gusti Allah Subhanahu wa taala masyaallah. Timbul pertanyaan-pertanyaan para sahabat. Urang mah alhamdulillah cek para sahabat teh kazamanan kana ayat innamal khamru wal maisir sehingga urang sadar nu tadina osok mabok eureun tadina sok judi eureun tadina nyembah ka patung areureun tadina dunus nasib mundinasi baju areureun kuari mah kulantaran urang nyaho kana haramna ngan ieu we ayeuna mah fakaifa bi ikhwanina allazina matu wa hum yasrabunal khamra yaquluna malal maisir. Ai eta dulur urang tatangga urang nu kamari ieu mararabok kamari ieu jararu diaju ku ari parae eta kumaha kamari ieu meme diharamkeun nyana mabok aju pae nyana judi duitna pake dahar dirina pamajikan jeung anak pae eta kumaha nya ai urang mah ku ari geus areureun ye geus jaho ieu kana haramna ai eta bapa urang mang urang uwa urang kawau urang anu baheulana mararabok pae kumaha teh iman mah iman ka Gusti Allah tapi can turun ayat saklek haramna arak nyana kaburu pae kumaha nya eta jobe ayat ieu laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus shalihati junahun fima ta'imu إِذَا مَتَّقَوْا وَآمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ ثُمَّ اتَّقَوْا وَآسَنُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ تَكُسِي اللَّهُ لَيْسَ عَلَى الَّذِينَ أَمَنُوا وَاللَّهُ أَلَمْ بِمُرَدِتِ آيَةَ تَبْكَ جَلَمَنُوا أَرِيمًا نِمَنْكَنْ غَيْسُ أَمِلُوا صَلِيَاتِ bahkan beramal soleh junahun dosa teka dosaan fima ta'imu dina segala rupa hasil-hasil nukumanehanana di dahar lamun dina arak makunyana diinum nginum arak wal maisir hasil daripada judi na kunyana di dahar dirina jeung pemajikan keluarga eta mapan koblatari memeh diharamkeun artina jelema nu baraheula iman ka Gusti Allah jeung Rasulna bahkan nyana ngamal soleh ngan encan turun ayat kasaklekan haramna diharamkeun nginum arak jeung judi kemudian nyana kaburu maot cek Gusti Allah laisa junahun teu dosa alal ladzina amanu wa amilus shalihat bagi jelema nu ariman terus amal soleh fima ta'imu
dina naon nu kunyana nu diinum, arak diinum, hasil judi kunyana didahar. Asal idza mattaqaw wa amanu wa amilus sholihat, di mana aranjeuna takwa, di mana aranjeuna iman, di mana aranjeuna beramal soleh. Asal iman, takwa, beramal soleh, masalah. Lantarannya nama wat memeh diharamkan secara mutlak. Dikuatan diri ku Gusti Allah, summa taqwa amanu. Ingat, yang penting mah takwa jeung iman, modalna syaratna asal takwa jeung iman. Tambahan deui ku Gusti Allah, summa taqwa ahsan. Nu penting mah takwa jeung ihsan. Nu mentak aya tilu di dieu teh ittaqau teh loba amat, aya rahasia henteu teh bareng dibongkar ku ilmu bilagah mah. Nomor kahiji ayat izamat taqaw wa amanu wa amilu salihat. Nomor kedua sumat taqaw wa amanu. Nomor ketilu sumat taqaw wa ahsanu. Ayat tilu ittaqaw na toba amat atau cukup behiji ittaqaw anu awal mah eta adalah jang pribadina. Ittaqaw nu kedua mah jang pribadi jeng halayak rame. Ittaqaw nu ketilu mah jang dirina halayak rame jeng ngelaksanakan ihsan. Numantak aya iman, aya Islam, aya ihsan, aya syariat, aya torekat, aya hakikat. Selalu kitu bae dina Al-Qur'an teh. Nu mantak di dieu ge aya tilu ittaqauna. Ittaqau nu pertama ittaqau iman, ittaqau nu kadua ittaqau Islam, ittaqau anu katilu ittaqau ihsan. Nu mantak ittaqau nu pertama ittaqau syariat, ittaqau nu kadua ittaqau tarekat, ittaqau nu katilu ittaqau hakikat. Mantak ge ieu aya ihsan, terakhir mah ihsan hakikat ieu summa taqau wasanu. Ngan kabelah dina istimewa Gusti Allah, wallahu yuhibbul muhsinin. Allahumma mika cinta jeung mika resepna teh ka jelema anu nyieun ihsan. Berarti anu ittaqau binafsihi mah sakadar takwa jeung iman jang dirina masih diproses engke di akhiratna. Nomor kadua ittaqau anu kadua jang bigairihi jang bisa merean ka batur nyaritakeun ka batur tapi dirina mancan ihsan masih diproses ku Gusti Allah. Anu henteu diproses mah anu meunang mika sedikit cinta Allah, ia adalah jelema anu ittaqo, amal soleh, iman, termasuk ihsan. Ialah wallahu yuhibbul muhsinin. Nukuma ihsan, ihsan antak budak, antak budak lokana katarahu wa ilam takun tarahu kanahu yaroka. Mana ibadah ka Allah seakan-akan nele ka Gusti Allah, muncan bisa seakan-akan didelekin ku Gusti Allah. Berarti teu pernah bae aya mimpar-mimpar urusan dunia, teu ojol nyampaikan Qur'anna, teu ojol nyampaikan ayatna, teu ojol nyampaikan hadisna jeung urusan keagungan kemuliaan jeung teu ojol kana urusan dunia ihsan. Sieun ka Gusti Allah. Bahkan mendibare duit ke sini, ya nama. Alaikum, salam. Di mana ya? Di atut. Ayo butuh. Iya, ke duit. Ini tiapan kehelanya halal, apa haram. Gitu ahli Allah. Dia kala. Dibare duit. Yang dibuka teh bu, emang tarima bentuk suara itu lah. Yang dibuka teh 1 juta, lah letik 1 juta. Mun 5 juta mah bejakeun ka atuh daek. 1 juta mah mun panai 5 daek kagok ka neraka. Aduh, neungan daftaran bae cenah daftaran eta naon karangaranna KTP. Maksudnya deuk di umroh-umroh ke. Ini umroh jadi ganjaran apa ente? Kunaon teu berpikir, masya Allah. Ieu ayat lain lalagaan. Gusti Allah cukup bae teh, make ittaqauna hiji bae. Cik ahli bilagah mun hiji ge cukup. Tapi make ayat tiluna ieu teh lain lalawara. Ya Allah ya Rabbi. Maka idza mattaqau wa amanu wa amilu sholihat. Hiji. Mereka dua sumat taqau amanu. Dua. Mereka tilu sumat taqau ahsanu. Masya Allah.
Tilu ita kau nage hati-hati sing rempan maneh. Awas hati-hati karena berbagai paharaman jeng permasyiatan. Imankeun ku anjeun beramal anjeun karena amal anu soleh. Hiji berarti syariat. Tambahan deui ku Gusti Allah sumettaqau aman mentek dia nage. Maka tafsiran Imam Jalal tersabatu anak takwa wal iman di jerona teges tetap takwa jeng iman ngan kuari ngalaksanakeun nya nanti akana intisari takwa jeng iman torekat ngarana suluk disebut berangkat kuari mah lain sakadar iman tetapi nyana berangkat hati teh supaya benar-benar deket jeng Gusti Allah. Supaya datang ke mana ye? Supaya datang diri nate ka Gusti Allah. Emang Gusti Allah bisa ditempuh jalan mana? Bisa henteu naik kereta? Bisa henteu naik kapal atau naik Apollo? Oh, otak nancan datang eta budak. Gusti Allah mah di mana-mana aya. Tapi lain berarti eta Gusti Allah. Kumaha atuh? Ngaji nu mantap ge. Jang ngaji geus terus bae. Atuh otakna pendek geus sia mah. Campur jeung naon? Wayah ngaji-ngaji wayah datang ka imam nonton TV melulu. HP bae meuli nu anyar deui. Oh, budak. 3G HP na geus. Mending mun ngora kene aki-aki geus bau kuburan. Mamawa HP keneh bae. Ya Allah, ya Rabbi, ta aki-aki buang ka warah geus. Itu para rantes aki-aki bawa HP Gusti Allah nu aku. Ya pasti aing dipake ka gredet ya ku Amerika. Naon sababna? Perusahaannya napaan? Waduh bahaya ieu cenah kiai ngalarang meuli HP. Waduh, aing nyeuneun HP kunyana dilarang. Aing mah ngalarang doang ieu meka. Ya tetep ki ajeuna ge meuli bae. Mun ngomong bae heulanan ieu mah. Lamun deuk bener-bener nyana make ittaqau nu kadua teundeun hapena HP selamat berpisah aku mendengar pengajian dari kiai ternyata engkau harus pisah dengan berat hati aku bisa terpisah denganmu tetapi demi menuju Gusti waduh engkau akan aku tinggalkan tapi ai dijual mah moal si HP bisi aing hayang deui setengah hate teteh jelema teh. Setengah hati, kudu nelan, pichan, plus, melidai. Lain lalagaan, ibadah teh nu mantek urang eueuh ngeunah kumaha ilmu, patul muin mah aya, ilmu jamul jawami mah aya, ilmu tafsir mah aya. Ko eueuh ngerenyet jeuna ibadah, eueuh ngeunah, asal eueuh ngeunah bae ge kadeuleu jelema mah, sinarna eueuh, emang kumaha gitu. Lamun aya jelema nikmat ibadah ngan nyaritakeun nikmat ibadah mah teh mah geus rahasia bae hese nyaritakeunana ngan beda engke sinarna boro-boro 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 deukna naon tah pepegatan jeung HP bae geus sakitu hese aing mah jaga sekolot umur 60 tahun ku batur di ustad-ustad jeung di kiai-kiai lah HP aing isin aing geus aing mah moal. Kuari mah HP teu boga nonton TV bae. Atuh ieu bagi berat panyakit. Bagi si parah ieu mah impus ieu mah kiai geus kieu mah. Geus teh TV geus sia eueuh Mang Pata aing neuleuan sia bae tiba heula teh ngan saukur berita bae paling ge anu-anu lah. Film nyanyi geus teh hayang aing mah geus tah. Dua tang. Coba ge dua bae HP jeung TV. Ieu teh di jero hate dibersihan teu hayang teh mah kos kitu mah lahun walabun teh mah geus aing mah deka Allah bae saminggu bae ngerenyet bakalna hayang meuli deui. Menang saminggu dari cokot deui HP tidak kuat aku berpisah denganmu jaringanku kurang sehingga undangan ngeriung kok enggak ada. Yang biasanya kayak ondo sama kos gitu. Itu bisa pepegatan. Dek menuju ke Allah kudu aya anu ditinggalkeun. Kadanan ninggalkeun dunia secara total. Keureuyan nu kitu bae lamun. Lah cenah disebut ortodok, keun bae disebut ortodok ge jadi tereh paeh ieu.
daripada disebut modern haju paeh modern kabawa ka dituhanna ibadah teu ngeunah pikir ta ku otak ya Allah ya Rabbi ye ndek naon ye ieu mah keur carita summat taqwa amanu tingkatan kedua tingkatan kahiji mah eta tadi engke aya proses keneh bae Allah teh ieu tilu teh aya rahasiahan ngan saeutik bae dijelaskeun ku Imam Jalal teh coba deuleu tafsiran tafsiran di kitab-kitab lain tentang ayat ieu masya Allah teu sembarangan Allah neundeun tilu takror tate tapi takrorna teh takror teh budak balik takau deui takau deui takau deui mun eueuh rahasiaan moal dipuat di dieu tah tingkatan kahiji mah nu tadi teh ya takwa iman tapi tetep nyana masih biasa kena baik cuman di mulut tidak sampai di hati waduh sedangkan kan dari mata turun ke hati sia ngarora keneh mah kitu aku hari mah teh geus beres tah eta mah geus tah sumat taqau wa aman pelaksanaan pelaksanaan ieu teh duh anu kamari teh maharim-maharim dilaksanakeun ku hari mah geus menuju ka Gusti Allah lah tah dibere duit ge ieu teh saha teh anu kekekekeun ente mah rada gede, ente gede dek leutik, ente bae kulam. Nu lumayan jeung nambahan meuli apa-apaan sa. Ente aing ka jeung teu make apaan sa naik angkot aing. Geus ente bae, cek aing ente bawa, bawa ka ditu. Sugan hayang ditamban teh hayang, kecuali atutna kawin jeung aing. Cara kadang sakira teh. Misalna lain ti atut bae sarua ti Wahidin ge. Ulah, ulah. Urang pilih sesuai jeung nurani. Abeh urang di dunia beres di akhirat henteu dicarekan ku Gusti Allah. Ieu mah jang santri, be jang santri. Aya nu lain santri mah teu nyaho nu hukum. Aya jang kiai atuh mimba bi komo. Santri mah pan nyaho, ieu duit tukos kitu teh teu beres. Peureum mantak kunaon? Peureum sakedeung deui 2 bulan deui. Peureum. Peureum. Ya berem sabeulah mata mangintip ngaranna. Aya nu kieu bae cenah aya di ditu bae. Cenah aing kiai. Kubatur mah aing di ustad-ustad. Aya nu pae ngundang ka aing, ngariung ka aing, muludan geus aing kaundang. Tapi ieu aing can diambeun meureun nya. Jeung can ti kulon can aya, ti wetan can aya. Aing mah meureun kunya lain pajar jelema kadal meureun. Deuk ngeunaheun kumaha ibadah. Ikir carita sumat takau. Panyakit eta teh kos kitu teh. Geus hape panyakit, TV panyakit, jaringan-jaringan panyakit, duit nu teu pararuguh panyakit. Lepaskeun geura eta sok kudang peuting. Usolli Allahu Akbar. Maaf-maaf, engke bakal kebayang ke. Bakal kebayang guru ikhlas urang. Bakal. Allah merek kos kitu heula. Teuk bae. Kiai anu mamereun ngeunaheun son ayang ke di jero hate. Allah tambah ikhlas. Eta teh dorongan moral anu ku Gusti Allah ditambahan ke hate urang. Naek urang teuk. Komo wali meureun. Allahu Akbar. Lain ngahayal, aya ngahayal mah bahaya. Tak mereka ditu, kangjeng Nabi mah di guha hiro sorangan merenku nikmat nikmat tetapi ibadah Allahu Akbar. Geus ngeunaheun ibadah. Moal bisa, lamun aya halang Allahu Akbar. Kamari 500, lamun kapangiri asana 1 juta ya. Iraha ya undangan deinya. Hayalan kos gitu beda. Ima kulama alal hakbe beda, kayak tapi pikiran pemikiran beda. Allahu Akbar. HP nu eta kekerbeka. Anu anyar sabaraha duitnya? Buatan Cina sih sabarahanya. Cak batur bagus tapi teh rusak. Kajeunna aing isuk bae kitu. Moal beres, cak aing moal-moal. Moal kumaha nu ngahape? Allahu Akbar. Tingtung. Saeta. Iya kana bodo aya. Tingtung. Wah iya kana saya urang mah kitu salat. Teuk-teuk ceuli datang ka ikhlas bae ge. Ieu keur carita urang lalagaan. Beda engke jeung beat mah dina torekat lain deui doktrin. Ieu mah keur carita dilalagaankeun bae.
pikir ku urang moal bisa kajen ku kumaha ge. Mentak aya jelema norekat boga HP pabatola tarikotuhu. Batal kajen teh zikir sabala rebu ti penting boga HP batal cak aing batal-batal. Deuleuh persyaratanana. Cina saya tu mahu alih torekat hebat terus batal. Ia mesti saat-saat cina yang nama udang-udang naga gede gus muka siapa muka siapa? Oh, bohong. Dulu syarat daya 40 persyaratan. Masya Allah. Lain haram. Haram ente apa ba? Tipi ente haram. Jatiana jatuh najis tu naon sama kos gitu mah. Tapi bagi nu torekat temenan. Ente menang badak abun aya kiai hebat sorbanna ge ngangsar ka handap. Tapi make kene HP ah geus mah syariat kene ieu mah bangsa nu pidato na hayang duit ieu mah nugas ieu mah. Geus kabaca ieu mah kabaca. Nah, ieu keur carita nomor kadua summat taqwa man lain lalagaan. Boh nomor katilu mah geus jadi summat taqwa ah sanung sieun ka paharama. Cien ke permasyiatan khususnya nu opat tadi umumna kuliah ing paharama kemudian manehanana teh geus ngalaksanakeun perjalanan nu tadi teh ya kuari mah geus asa deukeut jasa jeung Gusti Allah pan urang teh diangkat jadi wali karasa mentak dipertanyakeun jelema sih jadi wali karasa apa teh karasa jadi wali teh aya nu henteu ngarasakeun eta keur nutup-nutupan karasa mana karasana asa eueuh dunia teh nu aya ngan Allah doang. Geus nyana teh ya, engke asa kaduhung hirup nu kamari ieu. Duh aing eta Imam Ghazali caritakeun kos kitu. Imam Ghazali geus diangkat jadi hujatul Islam tapi can jadi wali, begitu tetek jadi wali. Eta nu kamari magahan ngaji teh eta mah dosa. Aing magahan ngaji, aing ngarang eta teh dosa aing. Dosa nyana kos kitu teh eta ngarasa dosa sebab goreng teu ngeunah tama ibadah kos ketika nah ini lah iya weh ibadah nu bener mah iya iya cakena tuh ya Allah ku ngeunaheun ibadah teh geus teu boga pikiran naon iyalah summat taqaw wa ah sanu sedengkeun ka dirina Gusti Allah wallahu yuhibbul muhsinin lain leutik-leutik ayat ieu teh mantap ge masyaallah hiji ku Gusti Allah dihampura dosa-dosa jelema anu baheula nginum arak haju ngimankeun jeung amal soleh lantaran nyana nginumna teh meme diharamkeun secara mutlak kakarak aba-aba doang haju kabur maot kitu keneh nyana barang dahar tina hasil judi eta ge sami bae dihampura lantaran can turun ayat secara mutlak berarti luar biasa Gusti Allah mah ari encan datang ayat mah tetep bae dihampura kos urang ibadah haju teu nyaho dihampura bae mantak ibadah mah makin bodoh makin gampang jih atuh makin gampang urang deuk ka Mekah kemudian aya nama toab sedengkeun lamun toab teh kapan kudu boga wudu ja toab ka salat sedengkeun ku ari hese ngaraksana lantaran atuh pan jelema teh ribuan urang kakarak ge salengka geus aya jelema urang takroni nyahideung antal jeung urang mending mun putih mah nyahideung nya batal pan gereget teh da urang eh kitu mah urang kalau kurang India atau Pakistan tapi nu geulis teh bago nu teu geulis mah manya keur toab sih diceritakeun geulis andai kata aja sia mapan kitu bae pikiran teh batal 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 kumaha atuh ji atuh taklid ka mazhab Hanafi mantak naon jam mazhab Hanafi mah teu batal mun antel kulit jeung awewe haju taklidna di mana ieu ti wuduna keneh apa ti toabna tergantung jelemana lamun santri ustad kiai taklidna ieu adalah ti wuduna lamun jelema teu mondok kuari ka Mekah titah taklid ti wuduna wuduna ge teu bisaeun bingungnya nah geus begitu wudu sampai engke bae tah dina toapna abdi taklid ka mazhab Hanafi nu cek mazhab Hanafi mah antel kulit awewe jeung lalaki teu batal geus bae wuduna sampai tapi nyana toapna toap make Hanafi jang nu bodo mah atuh sanajan didedet-dedet ge emang bodo nanti cek Kanjeng Nabi al-amila madhabalah nu bodo mah teu bogaeun madhab sebenerna mah geus asal salat bae habek geus lah mentak beki bodo beki babari ka solusi ya geus kitu geure carita ulah ngahesekeun ka nu bodo mah iya tu nu bodo dihesekeun memaldekeun salat malaikeun salat
aya nini bala ka abah. Abah cenah kula ieu kiai di ka Mekah. Anju. Atuh jaya mah ka Mekah jeung teu bisa babacaan. Teu kudu babacaan nih nu bisa bae naon? Nu bisa mah jakul ge balelol. Teh nya teh jaman baheula ieu. Anju kula mah lah cenah maca kul ge ulah maca kul. Sesolawat bae jeung lamun sesolawat ge mah teu kudu babacaan. Teu kudu babacaan. Babari geut meunang kiai teu kudu babacaan. Teu kudu. Eta cenah tatangga mah babacaan. Ulah teman bodoh. Nyana asa pinter banda. Aju nyana dakwah di ditu, oh, cok Kidamyati ge, woi tu munang babacaan. Munahin ja ka Kidamyati mah aing ngaji manasik ditu mah hese jasa. Ja ka Kidamyati mah teu kudu babacaan cek nyana ge. Woi, tu munahin. Hebat banda. Atuh tita babacaan kumaha boro-boro doa manasik kulhu ge balelol. Aju aduh ulah ka Mekah burung atuh. Jang sanyanaeun mah asal ka ditu bae muter. Saing ilu saing geus kucing-kucingan los. Entek abah-abah babari bae. Masyaallah ngeunaeun sareng jeung Ki Bustomi. Mun nanya masalah teh babari bae teh Ki Bustomi ge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka Mekah jana kula aja teh teu bisa doa anak kulu bae kulu. Kulu jeung Ki Bustomi teh. Tohap kulu aya saing kulu deui. Ya kuluna sabar, sadek na sia. Ya sadek na sabar. Tumun 10 we 5 habek cek. Sarua ta abong saguru beureunan di dia jeung Ki Bustomi teh, saguru di Ki Prawira atuh kitu bae. Bebari nu mentek ngeunaheun ka Ki Bustomi mah weh cenah 5 bae kulhuna ge. Eta hartina lain naon kiai teh ngangeunahkeun bae. Nu bodo mah dipaksakeun ge hese bae. Tuh, aju ieu yes, si ustad milukan bodo atuh ulah bego. Ustad tiwuduna kene taklid atuh. Masyaallah, tuh geus beda-beda ke derajatna di masjid teh. Ieu mah bodo, ieu mah santri, ieu mah geus ngaustad, ieu mah geus nyai, ieu mah geus wali atuh beda-beda. Ngerendeng nyana beda engke tahapanana. Nganu jelas mah asal menang pangampura Allah Subhanahu wa ta'ala. Tinggal bae pebatalanana ari mazhab Syafi'i mah teu rab teu batal, ari mazhab Hanafi mah teu rab batal. Mazhab Syafi'i hitut batal, atuh Hanafi ge hitut batal. Kedeh sia hitut aing mah Hanafi. Batal, aing ngising nyaonya ngisingnya. Teu beres. Kemudian ditajong kaluar getih mimisan batal cek Hanafi cek Syafi'i mah henteu babari geus antal doang teh jauh urang kaluar getih jacarang jaterab atuh jacarang kaluar getih carang geus eta bae tah kamadaban Hanafi. Jadi teu meunang hiji naon kitu ngaranna hiji pagawean ku dua mazhab teh eta doang nu teu meunang talpek ngaranna hiji pagawean dua mazhab teu meunang mun hiji pagawean kudu samazhab bae urang pagawean wudu samazhab pagawean toap samazhab teu meunang wudu nya Syafi'i nya Hanafi teu meunang atuh toap nya Syafi'i nya Hanafi teu meunang hiji pagawean dua mazhab teu meunang. Nu bagus sama ti wudu na kene, wudu na Hanafi, toab na Hanafi, keka solat na terus, gitu Hanafi sahari tak mah. Acana solat mah henteu, mangga, masalah. Teta kos gitu, nah, lamun orang aya na dua pagawai teh kumaha cara teu kaharti, dua mazhab teh kumaha kieu. Urang kuari toab, ngamazhab, ka mazhab Hanafi, aya prak teh teurap. Taklid aya aing ah ka mazhab sapa ieu. Jadi berarti ieu mah taklid ba'da kajadian. Tuh bae ngeunahna lah cek urang lembur mah. Sabada kajadian taklid. Okos kieu. Tadi da urang kudu Syafi'i, aju toap. Toap bae Syafi'i keneh barang antel. Ji antel. Hanafi mah henteu taklid harita. Jadi sabada jadi karak taklid. Teu naon jang nu bodo. Nu mantak beuki bodo beuki babari ibadah mah. Nu mantak urang geus hadena bodo alhamdulillahirabbil. Taklid aing ka Hanafi begitu. Geus taklid dia ka Hanafi ye. Geus taklid dia ka Hanafi ye urang tuap. Antel jeung awewe teu batal jeung mah Hanafi. Antel teu batal. Malah mah Noel nya. Ih, teu batal. Abong-abong teu batal Noel gelut sia di ditu.
Kula yang keur carita doang. Teu batal. Terap. Baca kanapi batal kan? Aing kasapei. Sape baca teu batal. Balik aing kasapei. Cenah ge. Kurang taklid sabada kajadian teu naon. Sapei geus aing lah pokona mah. Geus sapei ieu tak wari. Ieu mah keur carita heulanan, keur carita. Antal aja jeung hanapi, jeung awewe. Hanapi euy. Ieu mah budak eueuh batal-batalna. Batal-batal modar berani mah. Hekeur carita talpek hiji pagawean teu meunang dua mazhab. Mun geus samazhab, samazhab bae. Ketika nyana di mazhab eta batal atuh geus bubar. Masyaallah wallahu hibbul muhsinin. Mudah-mudahan urang kabehan diraksa ku Gusti Allah. Dibere daek takwa ku Gusti Allah, dibere sabar ku Gusti Allah, dibere ihsan ku Gusti Allah, sehingga urang bisa bener-bener ibadah ka Gusti Allah, hingga akhir hayat urang husnul khotimah bisa ngucapkan kalimatun thayyibah di akhirat aya di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam.